Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallimu taslima. Tina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ihfazillaha yahfazka. Jagalah Allah, niscaya Allah bakal ngajaga urang. Ngajaga Allah benten sareng ngajaga makhluk. Ngajaga Allah benten ngajaga nak sepuh kanggo murang kalina. Da Allah mah teu butuh dijagaan. Terus Allah mah maha sagala galana. Allah maha kuasa, Allah maha aziz jeung perkasa. Tapi saur para ulama, Nabi sallallahu alaihi wasallam ngauningakeun kanggo urang, ihfazillah, jagalah Allah. Ngajaga Allah hartosna ngalaksanakeun syariat Allah. Ngajaga Allah hartosna ya ayyuhalladzina amanu intansurullah, ngajaga agama Allah, nganyiarkeun agama Allah. Janten lamun urang dongkap ka masjid nyiarkeun agama Allah, hartosna urang teh kalebet anu ngajaga Allah. Saha jalmi anu ngajaga Allah, ihfazullah yahfazka, ku Allah bakal dijaga. Nah, dijagana urang ku Allah pantos benten sareng dijagana murang kalih ku sepuhna. Leres sok sanaos sepuhna nyaah ka murang kalih, sok sanaos murang sepuhna sayang eta ka budak, tapi nu namina sepuh de makhluk. Makhluk mah seueur keterbatasanana. Leres ba? Nah, matak sok aya we balangahna sepuh mah. Ya, orang ngadangu berita aya murang kali alit ya tekuncum karena kolam renang, padahal kolotna aya de kolotna sibuk kuningali HP teh ya. Kan gitu ya. Padahal sepuhna aya. Lain sepuh teu nyaah eta ka budak, tapi nu sifatna makhluk ngajaga makhluk, makhluk mah terbatas. Leres ya. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala lamun ngajagi jalmi anu iman, insyaallah penjagaan Allah langkung sempurna. Mudah-mudahan orang anu aya di tempat ieu termasuk hamba-hambana anu bakal dijaga ku Allah subhanahu wa ta'ala, dijaga tina bala dunia sareng akhiratna. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Shalawat sareng salam urang sanggakeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge kanggo kaluargana, tehilap ka para sahabat, para tabiin sareng para tabiatna. Mugia insyaallah sing dugi kanggo urang sadayana, sok sanaos urang ngarumasakeun dosa urang teh seueur, urang pabolokot ku dosa, tapi insyaallah lamun urang sok dongkap ka majelisna diaoskeun ayat-ayat Allah, urang dongkap ka majelisna dikumandangkeun shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugia eta jalmi teh kalebet ummatna anu bakal kengengkeun syafaat ti mantena. Amin ya rabbal alamin.
Aya sahabat naroskan Nabi, kumaha cenah saur sahabat, ya Rasulullah, man syafa'atuka fi yaumil qiyamah. Ya Rasulullah, sahawae jalmi anu kengenkeun syafaat ti anjeun engke di hari kiamat. Nabi ngauningakeun asy-syafa'ati fi yaumil qiyamah man amana billahi wa bil yaumil akhir. Anu bakal kengenkeun syafaat ti Nabi engke di hari kiamat teh jalmi anu iman ka Allah, jalmi anu iman ka hari akhir. Sok sanaos eta jalmi teh saur Nabi lil khotiin loba dosa. Tah sehingga urang seueur seueur sakedik dosa urang. Lamun anu ngaku saeutik sombong eta teh. Rumaos dosana saeutik padahal seueur ku dosa. Hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, kumaha cenah saur Allah, ya ibnu Adam, innakum tukhti'una fil laili wan nahar. Saur Allah Subhanahu wa taala, ya bani Adam, innakum tukhti'una fil laili wan nahar. Wahai bani Adam, aranjeun teh siang malam pasti ngalakukeun dosa. Kan bentena aya anu karasa jeung aya anu teu ngarasakeun gitu. Mudah-mudahan urang mah ka golongkeun jalmi anu sok ngarasakeun lamun urang berbuat dosa. Seueurna mah jalma teh teu ngarasa berbuat dosa gitu. Matak urang dongkap ka pangaosan teh ieu teh salah sawios cara urang dongkap ka majelis ilmu, majelis zikir, majelis sholawat teh salah sawios sarana kanggo ngahapuskeun dosa. Tadi Nabi ngauningakeun tina hadis, kumaha cenah saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Lamun aranjeun ngalakukeun dosa iringi ku kasayan. Lamun aranjeun berbuat dosa barengan ku amal soleh. Kunaon kitu? Lantaran lamun urang nyarengan ku amal soleh, eta amal soleh teh tamhuha bakal ngahapuskeun dosa. Alhamdulillah, insyaallah urang dongkap sapertos kieu ngumpul di hiji majelis saur Nabi diuningakeun tina hadis eta jalmi teh bakal digorowan ku para malaikat. Kumaha cenah saur malaikat teh, ya, nadahum munadin minas samai an aqumu maghfuron lakum. Sahawae jalmi aya di majelis neangan ridho Allah Subhanahu wa taala, nyiar ridho Allah Subhanahu wa taala, eta jalmi teh bakal di sauran ku para malaikat Allah. Tuh, disauran bu ku para malaikat. Hoyong disauran ku malaikat. Lamun disauran ku malaikat maut, nah alim. Pan malaikat keneh eta teh. Tapi lamun malaikat anu ditugaskeun turun ka majelis zikir eta mah malaikat rahmat. Matak lamun orang ngelebet ka masjid kan ngadoana ge dibukakeun pintu Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Ya Allah, bukakeun pintu-pintu rahmatmu. Sok ngadoa. Tara katinggaleuan. Ada. Itu teh ngadoa. Matak malaikat anu diturunkeun ku Allah ka majelis sapertos kieu malaikat rahmat. Ku malaikat rahmat teh urang teh disauran. Kumaha cenah saur para malaikat rahmat teh, nadahum munadin minas samai an aqumu maghfuron lakum. Aranjeun beres ti pangaosan, aranjeun cengkat tina majelis zikir sapertos kieu dosa-dosa aranjeun diampunan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Mata kudu betah, kudu resepnya kapangaosan teh. Jadi lamun ditaros ku batur, bapak ibu hobina naon datang ka pangajian gitu. Kudu resep, kudu jadi hobinya, lain kapaksa. Pilih anu dongkap ka pangajian teh kapaksa.
ya ku Ustad Eeng, ya atanapi ku Padadan, ya di sahur-sahur wae ibu ka mana tara dongkap ka masjid, tara katinggali ku ka masjid, bulan hareuman dek datang era bisa ditanya deui, ya gitu ya. Niatna karena Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan urang sadayana sing dikumpulkeun janten umat Nabi sallallahu alaihi wasallam anu aristiqomah. Amin. Ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat anu ku Allah dimuliakeun, insyaallah ayeuna urang ngalajengkeun hanca nya anu sasih kamari ya masih ngabahas tina surah Al-Baqarah. Sasih kamari dibahas perkawis fadilah utamina kitab Allah. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Bahwasanya Allah telah menurunkan kitab yaitu Al-Qur'an anu teu aya karaguan tapi petunjuk bagi saha jalmi anu takwa. Ayeuna urang bahas saha jalmi anu takwa teh. Terus hoyong janten jalmi anu takwa. Takwa teh pakaianna jalmi anu iman. Takwa ku sabab jalma dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allah mah teu ningali jabatan, Allah teu ningali kedudukan jalmi, Allah teu ninggal rupa urang, Allah teu ninggal harta urang, tapi anu ditinggal ku Allah naon? Katakwaan. Inna akramakum indallahi atqakum. Saha jalmi anu paling mulia di sisi Allah, jalmi anu mulia di hadapan Allah nyaeta jalmi anu takwa. Maka seueur pisan definisi takwa gitu. Aya definisi takwa ya, apa yang disebutkan ku para sahabat. Aya definisi takwa anu disebutkan ku Allah tina Al-Qur'an. Tina Al-Qur'an oge definisi takwa teh macam-macam. Lamun saur sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Takwa teh aya 4. Jalmi anu disebat takwa teh aya 4. Hiji saur Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an karamatu wajhah. Anjeunna ngauningakeun takwa teh aya sabaraha hiji? 4. Hiji jalmi anu takwa teh al khaufu minal jalil anu sieuna ngan ukur ka Allah hungkul. Saha jalmi anu sieun ka Allah al khaufu minal jalil takutnya kepada Allah eta jalmi teh disebut takwa. Saur para ulama sifat takut aya 2. Yang anu kahiji al khaufu al basyariyah. Sifat takut anu melekat tina diri manusia. Umumna sifat takut anu basyariyah nyaeta sieun ka makhluk. Gitu, Pak. Ya, anu sieun ka makhluk teh lain jalmi anu tara ibadah hungkul, kadang anu sok ibadah ge sok sieun ka makhluk. Ya. Contoh sieun ku orai. Nah, sieun ku begal. Anu sieun ku begal saha? Kabeh jelema gitu. Urang ge sieun. Masya Allah. Ustad ge sieun ku begal mah. Aya pengalaman 2 sasi kamari, Masya Allah. Ya. Karaosan gitu tah. Bade ngisi pangaosan pangarsa subuh teh nya. Ieu mah aya nu raribut ge dihareupeun pribados tuh kan nyupiran mobil. Bade ngisi pangaosan di Taman Kopo subuh, di subuh teh nama jam 4. Jam 3:30 teh terus angkat gitu teh. Dihareupeun tah nu pasal. Sugan ustad tenang henteu sieun. Gitu. Wajar takut ka makhluk. Aya nu pangalaman mah hiji waktos ibu bapak ngisi Maulid Nabi, biasana sok direncangan yang ngisi Maulid Nabi di hiji tempat anu teu acan kantos pribados ngisi. Ada tebih ada teteh daerah ke Bandung Barat ngisi gitu tuh.
Ya. Di Google Map kan milarian alamat teh ngisi weh tah, pas ngisi tehnya jalan bade ka masjid teh lumayan poe. Ngisi weh tetenya dan ningali Google Map heula. Pas ngisi nya. Pas ngisi eta mobil tiba-tiba ada yang datang. Ya. Jelema nu mabuk. Aduh, nyamperkeun dek nyegat, dekat kacium bau alkohol natenya. Orang mana maneh cenah gitu kan. Aduh ieu mah sieun mobil ka bawah gitu tah. Sieun urang gitu tah, cilaka gitu. Pengalaman 2 tahun kapengker sata acan pandemi gitu. Wah betul disebatkeun Pak, wah geus mah sieun awakna gede gitu nya. Usan mah awak gede dijak lompat ge tantu gitu tah. Gitu. Ya, wah abdi teh jalkeun Pak, abdi teh bade ngisi pangaosan Maulid Nabi, ieu teh bade milarian alamat. Ya. Wah, kepercaya eta teh, ya. Wah, bohong sia gitu. Ditinggal ditelepon, iya Pak ya. Aya masjid bade ngaikeun Maulid Nabi, abdi kadang ngisi di dieu. Masjid naon cenah? Masjid ieu. Da urang ge diondang cenah. Eta lucu. Urang ge diondang cenah, jelema mabok diondang eta ku DKM. Alus teh. Ya, apal ye DKM Masjid Al-Hidayah lamun Maulid Nabi jelema nu mabok diarondang tara. Da alhamdulillah di dieu mah teh nu mabok biar Ustaznya. Pangersa. Tara di dieu mah. Ieu mah subhanallah ya, sarita anu hijina tegang, nu pertama tegang ka dieuna rada seuri saeutik mah gitu teh. Da abdi ge diondang cenah ku pa DKM tah apa kalasan abdi teh apal masjid teh. Ayeuna mah nu tadina rada tegang teh nya rada cair, ayeuna mah dibere jadi petunjuk jalan. Ayo atuh cenah. Nah, pas geus beres daerah keur mabok cenah. Pak Ustad punten pangwartoskeun ka pengurus DKM cenah. Abdi teu tiasa dongkap. Eta mah ku abdi disebutkeun Bapak nami saha gitu kan. Nah, eta pas abdi dugi ka hiji tempat nya, ka hiji tempat teh. Terus abdi ngauningakeun pa DKM, abdi teh tadi dicegat ka dieu teh. Kudu mabok nya. Sieun asalna mah. Tapi pas kalau ka dieu keuna ada seri oge cenah. Terus kumaha? Tah abdi dongkap ka dieu teh di wasiatan aya salam cenah. Salam di bapak ieu teu tiasa dongkap. Emang diulem? Heueuh cenah diulem eta teh. Dakwah teh gitu geuningannya. Tapi alhamdulillah nu mabok ge gitu tah. Nu mabok ge ari kanu syariat Islam mah, kanu syiat Islam mah masih ngahormat. Gitu tah. Gitu. Nu mabok eta teh gitu. Nah, janten anu sieun ku makhluk mah kabeh jalma. Eta namina al-khaufu al-basyariyah. Nah, kamari musim Covid pandemi nya. Ya. Lamun tinu ayana ya teh pro kontra aya Covid nya. Aya sapalih ulama anu percanten, aya oge sapalih ulama anu teu percanten gitu kan? Nya kamari teh Covid. Ibu percanten teh nu di dieu. Gitu. Aya himbauan di kelurahan teu meunang Jumatan. Ya dihimbau gitu nya teu kenging Jumatan. Saharita mah masjid karosong dinten Jumat teh. Kararesan pribados ge ya saharita mah teu Jumatan di imah we gitu teh. Itu. Tuh, Masya Allah. Kunaon sieun kunaon ku corona. Bener. Saking sieun ku corona nya eta lambai ditutupan ku masker ka mana-mana ge. Tuh. Eta anu namina sieun ka makhluk teh disebatna al khaufu fil basyariyah. Sifat takut yang melekat kepada manusia. Gitu. Ya termasuk bapak sieun ku pamajikan. Kan makhluk pamajikan teh. Beres. Ya. Mata kaya susis. Suami sieun istri gitu teh. Ya. Berarti eta teh al khaufu fil basyariyah. Di luar mah sigawe nu nya pas datang ka imam mah preman ge sieun ku pamajikanna mah geuningan. Gitu. Tah urang mah kedah ngejar teh al khaufu minal jalil. Saur Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Jalmi anu sieun ka Allah mah jalmi khusus. Gitu. Teu sakabeh jalmi sieun ku Allah.
Tapi jalmi anu sieun ku Allah jalmi anu tina qalbuna aya iman. Gitu. Da ayeuna mah seueur pisan jalmi anu teu sieun ku Allah teh. Buktosna naon? Allah marentahkeun salat loba pisan nu teu salat. Berarti teu sieun ku Allah. Allah marentahkeun ibadah, Allah marentahkeun ngamakmurkeun masjid, bener. Innama ya'muru masajidallah, tuh ku Allah diparentahkeun makmurkeun rumah-rumah Allah. Artosna ngamakmurkeun masjid. Tapi da loba jelema anu teu sieun ku Allah. Tara ngamakmurkeun masjid. Mata mudah-mudahan orang kalebet jalmi anu takwa. Jalmi anu takwa teh hiji al khaufu minal jalil. Sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Eta anu kahiji. Anu kadua ya, engke urang ngebahas ciri takwa anu tinu aya-ayat ieu ya. Jalmi takwa anu kadua saur Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu teh nyaeta ya. Anu kahiji al khaufu minal jalil, anu kaduana ya. Sanes eta mah sifat manusia. Anu takwa sifat anu kadua sareng Sayyidina Ali teh nyaeta al qanaatu bil qalil. Al qanaatu bil qalil, qanaah kanu sakedik. Jadi ridho gitu ya. Urang qanaah kana pemberian rezeki ti Allah. Saha anu qanaah kanu pemberian ti Allah Subhanahu wa taala sok sakedik insyaallah urang bakal bersyukur. Tah jalmi anu qanaah, jalmi anu syukur kana pemberian Allah Subhanahu wa taala teh eta kalebet jalmi anu takwa. Anu katiluna al a'malu bit tanzil. Saur Sayyidina Ali. Al-a'malu bitanzil teh nyaeta ngamalkeun naon-naon perkara anu diturunkeun ti Allah Subhanahu wa taala. Ngamalkeun perkara anu dongkap wahyu anu turun ti Allah Subhanahu wa taala, ngamalkeun naon wae anu diajarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta anu disebutna al-a'malu bitanzil. Nah, orang teh keur al-a'mal bitanzil ya teh. Ya, terus naon sababna aing ngumpul di majelis ilmu ngamakmurkeun rumah Allah parentah ti Allah sanes. Parentah ti Allah. Karena parentah ti Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ngauningakeun engke di hari kiamat nya aya jalmi anu kenging naungan ti Allah. Teu aya naungan ngan ukur naungan ti Allah. Saha jalmi anu kenging naungan ti Allah teh ar-rajulun qalbuhu mu'allaqatun fil masajid. Jalmi anu salami hirupna hatena terikat ka masjid. Tuh. Parentah ti Allah. Mudah-mudahan orang kalebet jalmi anu anu kaopatna saur Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an karamatu wajah. Jalmi anu takwa teh al isti'dad fi yaumir rahil. Jalmi anu salami hirupna teh nyiapkeun bekel kanggo iraha, bekel kanggo kematianana. Nah, 4 jalmi anu takwa saur saya. Nah, urang ngabahas ayat. Nah, ya saur Allah Subhanahu wa taala, Allah nyebatkeun ieu Al-Qur'an teh petunjuk kanggo jalmi anu takwa. Saha jalmi anu takwa teh di ayat anu katilu aya ku Allah disebutkeun ayat 3 cirina jalmi anu takwa teh nya. Anu kahiji alladzina yu'minuna bil ghaibi. Jalmi anu takwa teh anu kahiji jalmi anu percaya kanu perkara gaib. Ustaz ai zaman kiwari aya teh jelema anu teu iman kanu gaib loba. Ku Allah diuningakeun tina Al-Qur'an wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimaputhin. Saur Allah Subhanahu wa taala aya jelema seueur jalmi
anu kayakinanna teh lamun geus paeh lamun geus maot teh moal dibangkitkeun deui gitu. Tos weh mun tos maot teh dikubur, dimakan ku cacing, dimakan ku rayap, wa manahnu bimab'utsin, dan mereka sebagian manusia tidak akan menyangka, tidak akan mengimani bahwasanya akan dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalmi anu iman teh kahiji percaya kanu perkara gaib. Ayeuna mah Bu, Pak, urang keur hirup siga kieu teu tiasa ningali anu gaib kecuali atas izin Allah. Aya eta ge jalmi anu tiasa nya dibukakeun ku Allah basirahna qalbuna, jalmi anu bersih ahli zikir kadang ku Allah dibukakeun hatena ya, bisa ala basiratan, dengan basirahna bisa melihat sesuatu yang gaib. Tetapi saur Allah Subhanahu wa taala urang kudu imani perkara anu gaib teh ya, anu secara nalar, secara akal tidak bisa terjangkau. Itu perkara gaib tetiasa ditinggali ku soca urang, tetiasa didangu ku cepil urang. Ai makhluk Allah aya teu anu tiasa ngadangukeun perkara gaib aya. Disebutkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam selain manusia ada makhluk Allah yang bisa mendengarkan jeritan teriakan penghuni kubur, yaitu apa? Binatang. Lamun jalmi ngadangukeun eta jalmi ngadangukeun teriakan jalmi anu keur aya di alam kubur, saur Nabi sallallahu alaihi wasallam eta jelema moal bisa sare ya, moal tiasa tuang. Saking naon? Saking kagetna ngadangukeun jalmi-jalmi anu disiksa ku Allah di alam kubur. Tapi makhluk Allah anu sanesna binatang tiasa ngadangukeun. Tah kitu. Urang percaya kanu gaib. Nah, Bapak Ibu hadirin hadirat anu ku Allah dimuliakeun nya. Percaya kanu gaib teh termasuk samaratut taqwa, buah tina katakwaan. Matak Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajarkeun kanggo urang sadayana, urang teh kedah seueur pisan emut kanu kamatian. Kumaha saur Nabi, aksiru dzikra min hazimil lazzat, perbanyaklah oleh kalian mengingat kematian ya. Kenapa? Karena setelah kematian bagi orang yang bertakwa bukan kematian tetapi kehidupan. Ku Allah diuniangakeun tina Al-Qur'an, wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi ya, jangan kalian mengira orang yang mati di jalan Allah itu mati. Tapi Allah ngauningakeun ieu ayat, bal ahya, sesungguhnya orang yang mati di jalan Allah hakikatnya dia hidup. Bal ahya walakin la tash'urun, sementara mereka tidak menyadarinya. Saur para ulama tafsir ketika menafsirkan ayat ini, apa maksudnya ahya? Maksudnya hidup ya. Orang yang mati di jalan Allah, orang yang matinya husnul khatimah, dia mati, dia hidup setelah mati, hakikatnya dia diberikan kehidupan oleh Allah yang kita tidak pernah mengetahuinya, tetapi dia hidup di sisi Rabb-Nya. Mata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok sanaos secara zahiriyah wafat di usia ke 63 tahun ya, wafat aya makamna di Masjid Nabawi, makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi hakikatnya Nabi bal ahya, hidup ya. Nah, tapi masalahnya gaib dan utus ngantunkeun mah gaib ya. La tasurun saur Allah, kalian tidak menyadarinya. Sahanu apa tadi ya, urang keur mahalul qiyam teh dongkap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi teka tinggal ku urang gitu saur Allah bal ahya itu. Nah,
Ya, mata Bapak Ibu sadayana orang kedah percaya kanu gaib bahwa setelah kematian teh aya kehidupan. Ada kehidupan setelah kematian tuh, ada hari di mana kita akan dibangkitkan. Setelah kematian kita ada di mana kita ini akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Malihan mah jalmi soleh mah Bu, Pak, jalmi soleh mah mengharapkan kematian. Aya salah sahiji ungkapan para ulama mengatakan, wal mautu ahabbu ilayya minal ish. Sesungguhnya kematian bagiku lebih aku cintai ketimbang kehidupan. Ya. Jalmin Sulaiman gitu Bu. Kematian teh lebih dicintai dibanding kehidupan. Kenapa orang soleh mencintai? Aduh nuhun. Kenapa orang soleh mencintai kematian dibandingkan kehidupan? Karena disebutkan fasahil mauta hatta alqaka. Maka orang soleh berdoa kepada Allah, ya Allah mudahkan kematianku, karena sesungguhnya kematian bagi orang-orang yang bertakwa hatta alqaka adalah perjumpaan denganmu. Ya. Jadi bagi orang yang soleh tuh setelah mati bisa berjumpa dengan Allah. Maka ke Allah disebutkan di Al-Quran surat Al-Baqarah ayat yang ke-46, orang yang di dalam hatinya ada khusyuk, ada ketundukan kepada Allah. Siapa mereka? Alladzina yadhunnuna mulaqu rabbihim, mereka yang mengharapkan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Bal ahya tadi, mereka hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Lebih raus mana Bu? Hidup di sisi Allah, hidup di dunia yang penuh dengan berbagai macam ujian. Hidup di sisi Allah. Alladzina yadhunnuna mulaqu rabbihim, kata Allah, mereka yang mengharapkan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang soleh mengharapkan kematian. Karena kematian itu adalah pintu gerbang di mana kita akan bertemu dengan Allah. Ya. Jadi setelah kematian itu ada hari, ya, hari gaib, kegaiban. Nah, orang tiasa ngakses kanu gaib iraha. Saur para ulama, bahkan Nabi ngauningakeun urang ge tiasa ngakses kanu perkara gaib. Kapan orang tiasa ngakses kanu perkara gaib? Ketika kita dalam keadaan sakaratul maut. Ya, mata ibu punten, lamun jalmi sakaratul maut manya ku Nabi sallallahu alaihi wasallam disunahkeun kudu seueur ditalkinan. Parebut eta teh Bu malaikat jeung setan teh. Gitu. Tapi lamun jalmi anu takwa tadi, zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, jalmi anu takwa nuju sakaratul mautna, wa laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna. Ku Allah dibukakan tabir kegaiban. Kata para ulama, kapan ku Allah dibukakan tabir kegaiban? Di saat manusia sedang dalam keadaan sakaratul maut. Kalau itu yang sedang dalam keadaan sakaratul maut itu orang yang bertakwa, orang yang senantiasa ada iman di dalam kalbunya, maka pahala-pahala kebaikannya itu Allah tampakkan. Sebagaimana yang terjadi pada sahabat Nabi, yaitu Sauban radhiyallahu anhu. Karena Sauban itu semasa hidupnya senantiasa datang ke masjid sekalipun rumahnya jauh. Urang mah imah jauh tara ka masjid jadi alasan. Kunaon teu ka masjid, jauh ka masjid Buminha. Tapi Sauban jauh dari masjid, dia tidak absen datang ke masjid, salat subuh berjamaah, salat 5 waktu berjamaah. Padahal Sauban itu sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kalau mau ke masjid dari rumahnya, dia jalan itu disebutkan dalam salah satu riwayat 3 jam perjalanan. Jadi kalau sholat maghrib teuih deu moal kaburu, maghrib ka isya mah itikaf, baru beres isya uih, tah erek sholat subuh jam 4 jam 1 geus indit di imah. Lamun ibu indit di imah ka masjid sabaraha jam? Sabaraha menit? Ya.
Sehingga lamun rada jauhan saeutik imah jauh ke masjid teh jadi alasan banyak. Ya. Kunaon tara ngaji ke masjid atau udah tebih Ustad bumina ieu sauban 3 jam jalan kakina. Tapi di saat sedang sakaratul mautnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menjenguk Sauban lalu kemudian bertanya kepada istrinya Sauban, "Ya Ummu Sauban, apa wasiat yang disampaikan oleh suamimu?" Apa jawaban istrinya? "Ya Rasulullah, tidak ada wasiat khusus, tapi ya Rasulullah di saat sedang dalam kondisi sakaratul mautnya ada kalimat yang diucap berulang-ulang oleh Sauban suamiku. Apa ucapannya? Kenapa tidak lebih jauh lagi? Kenapa tidak lebih? Kenapa? Karena pahala jalan kaki ke masjid sekalipun jauh Allah tampakkan pahalanya kepada Sauban. Kapan? Di saat sedang sakaratul maut. Ninggali pahala anuku Allah dipasihan. Subhanallah. Coba lamun lebih jauh deui. Sigana pahala akung. Mudah-mudahan orang kayak gitu. Amin. Sigana ibu teh gitu tah. Ya lamun ibu dongkap ka pangaosana ngan sabulan sakali aya pahalaan eta ge. Tapi pas menuju sakaratul maut teh bisi kieu ditembongkeun pahala ku Allah, pahala dongkap ka pangaosan ngan sabulan sakali. Engke teh cek ibu teh kalau seandainya hidup teh nya sabulan pengajianna teh tiap poe gitu teh. Ya. Berkah teh nya. Nah, kahiji alladzina yu'minuna bil ghaib. Iman kanu perkara gaib. Iman ka gaib teh iman ka Allah nya. Kan Allah gaib. Iman ka para malaikat, iman ka jin gaib deh, gaib. Kudu mengimani kanu perkara gaib. Ya. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak sadayana, orang ditambihan usia, semakin bertambah usia teh, orang kada semakin yakin kanu perkara gaib teh. Lantaran naon? Orang teh badai caket kanu gerbang kematian. Terus. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngauningatkeun tina hadis kumaha saur Nabi, qalbun syaikhun syabun ahabbu illa isnaini. Semakin bertambahnya usia, semakin kita tua ya, maka banyak yang semakin berkurang. Betul enggak, Bu? Semakin bertambahnya usia, semakin kita tua, fisik kita juga baheula mabunya jalan kaki, olahraga teh lari kuat kene, tapi ayeuna sok ibu lulumpatan. Ya. Kerek sabaraha menitnya geus ngap-ngapan. Ya. Kapungkur mah ibu bapak tuang teh sagala we dituangnya, tapi ayeuna lamun tos semakin bertambah usia, kita semakin tua, Bu, seueur pantanganana. Lamun nuang ieu besi kolesterol. Lamun nuang itu bisi asam urat, radangnya. Kenapa? Karena semakin bertambah usia, semakin bertambahnya umur, semakin tua, kita semakin berkurang yang ada pada diri kita, termasuk penglihatan kita. Benar, Pak? Bu? Penglihatan kita berkurang, deh? Pak? Berkurang? Ya, berkurang. Kemah semakin tua, semakin berkurang. Duh kalau meninggal istri anu gelis mata. Berkurang. Emutan ge sami, Bu, emutan kita semakin berkurang. Ya. Daya nalar, daya ingat kita semakin berkurang. Terus, Bu, mata ibu malah mengapalkeun geus kolot, bapak ngapalkeun geus kolot, baroho babari poho. Gitu. Tapi sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, semakin bertambahnya seseorang umurnya, semakin usianya semakin tua, kata Nabi tidak ada yang berkurang dalam dua perkara. Dalam dua hal mah kurang, tetapi semakin bertambah. Apa kata Nabi yang semakin bertambah dan tidak ada kurangnya? Anu kahiji hubbul mal, anu kadua tulul amal. Kahiji naon? Naon hubul mal teh? Resep kanu duit. So, bener gak? Ibu usia geus 60 tahun, masih beki duit? Masih resep? Nambah resep gak? Hubul mal kata Nabi. Semakin cinta kepada harta enggak ada kurangnya, semakin tua juga.
Wabi ditinggali tinu berita 10 orang terkaya di Indonesia ternyata lobana aki-aki. Bener loh. Pemilik Jarum aki-aki, pemilik Bank BCA aki-aki. Ya. Lamun emutan gitunya, geus kolot manaon deui anu dipikiran atuh. Terus paling urang mikeran ibadah, tapi ternyata nggak terbukti. Semakin bertambahnya umur, semakin bertambahnya usia, sahur Nabi mual kurang hubbul mal, kecintaan kepada harta, kecintaan kepada materi mah mual kurang. Kecuali engke jalmi-jalmi anu takwa kan gitu dah. Jalmi takwa mah insyaallah. Buktosna naon? Kamari misalnya ya aya bantosan di pemerintah, ya, masya Allah. Aya nama geningan Pak RT nya, warga teh leuwih apal dibandingkan RT jeung RW na. Asli saya mah. Ya, dongkap ke bumi Pak RW kumaha Pak RW abdi bade nyanak barcode cenah. Barcode naon bantuan BLT urang macan apal eta teh. Tanya Pak RT nya warga mah geus arapal ibu naha apal Pak RW da aya warga abdi cenah di leuwih gajah tos kenging cair. Terus ibu apal nah ibu bet apal ibu kenging termasuk yang dapat bantuan aya di aplikasi cenah. Aya nama teu padahal datang teh geus kolot eta teh. Ya, tapi karena kecintaan yang butuh meureunna gitu tuh. Hubbul mal yang lamun anu teu kabagian ge ya, amun anu tinu teu kabagian eta BLT na ge sok rada ieu jam medud dah. Gitu. Murang maringna teh ka RT ka RW. Pak RT mah meni geuleuh cenah. Abdi teu didata, lain didata ku Pak RT, RW ge teu ngadata di dituna saya. Gitu tuh. Nah, kunaon hubbul mal. Mata kamarima pas pencairan BLT di mana di rusunawanya, subhanallah pinuhna gitu deh, ngantri gitu dah. Nah sababna sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbu illa isnaini, 2 hal yang tidak akan pernah berkurang. 1 hubbul mal, cinta kepada harta. Sok we raosan ku urang nya. Anu kaduana tulul amal. Tulul amal teh loba kahayang. Panjang angan-angan. Jadi geus kolot geus loba kahayang kadang. Panjang bapak-bapak terutama tah. Usia geus 50 kahayang nama aya, pamajikan hayang nama deui. Sok aya kahayang nama, eta teh kahayang hungkul, tapi mampu nama henteu gitu kan ya. Jadi ibu bapak 2 hal yang tidak akan berkurang teh nyaeta hiji cinta, kedua tapi kanggo jalmi anu takwa mah insyaallah kajagi. Kunaon kajagi? Lantaran jalmi anu takwa ku Allah disebatkeun ieu tina ayat alladzina yu'minuna bil ghaibi, lantaran aya iman percaya tina dirina kanu kegaiban. Jalmi anu takwa mah percaya kanu gaib, mata kecintaan kepada dunia nate direm. Eta jalmi takwa gitu. Naon sababna? Lantaran anu ayatina diri urang boh harta boh sagalana eta teh bakal dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Maka aya sahabat Nabi namina Abu Darda radhiyallahu anhu. Abu Darda radhiyallahu anhu teh pengusaha sebelumnya, saudagar kaya. Akhirnya masuk Islam, sekalipun masuk Islamnya teh belakangan. Abu Darda teh Abu Islam teh paneuri. Tapi ketika Abu Darda masuk Islam, yang tadinya saudagar kaya, siang malamnya mencari untung, namanya juga usaha, pengusaha. Tapi ketika sudah mengenal Islam, diajarkan iman kepada hari akhirat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika di Madinah, apa yang dilakukan oleh Abu Darda? Usahana masih tetap usaha nama, tetapi yang dicari oleh Abu Darda bukan semata-mata keuntungan, tetapi yang dicari oleh Abu Darda adalah bekal untuk hari kematiannya. Maka disebutkan dalam salah satu riwayat, Abu Darda ya, 1 tokonya diwakafkan buat orang yang datang ke Masjid Nabawi. Jadi pas pisan di masjid pintu masuk Masjid Nabawi ada tokonya Abu Darda. Kalau Abu Darda melihat ada orang yang ke Masjid Nabawi bajunya lusuh, dipanggil ku Abu Darda, wahai fulan, sini, itu baju ganti, nih kasih baju baru oleh Abu Darda. Kalau ada orang yang kurus kerempeng, dipanggil ku Abu Darda, fulan ta'al kadir, nih makanan. Kalau ada orang yang miskin, dipanggil sama Abu Darda, nih
dikasih harta sama Abu Darda. Sampai kemudian ada sahabat Nabi namanya Salman Al-Farisi suatu saat datang berkunjung ke rumahnya Abu Darda. Ya. Ketika berkunjung kepada Abu Darda, yang membukakan pintunya Ummu Darda, istrinya. Kata Salman Al-Farisi radhiyallahu an, wahai Ummu Darda, aina Abu Darda? Kemana Abu Darda? Tuh sana, di tukang we keur zikir sana. Di tukang keur zikir. Akhirnya Salman Al-Farisi nyumpingan Abu Darda. Pas ketika datang nyumpingan Abu Darda sedang saum sunnah. Salman Al-Farisi datang ke rumahnya Abu Darda di waktu sore. Ya. Sebagai muslim, kalau ada tamu dimuliakan. Ya. Karena Nabi mengatakan, ya, fal yukrim dhaifahu. Siapa orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, maka muliakan tamunya. Salman Al-Farisi tamunya Abu Darda segala diasongkeun. Pas ketika disuruh oleh Abu Darda, ya Salman tafaddal taqulu, silakan makan ya Salman. Sahur Salman Al-Farisi, wahai Abu Darda, abdi moal tuang, lamun anjeun henteu tuang. Abdi bakal tuang lamun anjeun ngiring tuang. Sahur Abu Darda teh, wahai Salman, aku ini sedang saum, wayahna cek Salman. Lamun abdi hoyong tuang, anjeun ge kudu buka saumna. Sore hari mau buka tuh, caket ka maghrib. Maka termasuk yang dibolehkan ya, kalau kita sedang saum sunnah dijamu dibatalkeun teh kenging. Termasuk sunnah eta ge. Kenapa? Dalam rangka menghormati tamu. Gitu. Menghormati yang punya rumah. Gitu. Boleh kita batal. Salman Al-Farisi menyebutkan kepada Abu Darda, wahai Abu Darda, aku akan makan kalau engkau pun makan. Maka saat itu kapaksa we Abu Darda teh batal saumna, padahal waktuna edek caket sareng tuang we nyarengan tamuna. Pas bade maghrib, Salman Al-Farisi teuing. Salman Al-Farisi teh, wahai Abu Darda, saya malam ini sengaja ingin menginap di rumahmu. Senang Abu Darda. Kalau tamu begitu berarti betah kan? Ya? Silakan. Kemudian akhirnya semalam itu Salman Al-Farisi tidur berdekatan dengan Abu Darda sambil ngobrol. Ya. Ketika Abu Darda bangun di tengah malam jam 12 malam mau sholat, yang dikira oleh Abu Darda Salman Al-Farisi sudah tidur. Ketika cengkat dari tempat tidurnya, ditarik leungeunna ku Salman Al-Farisi. Abu Darda, mau kemana engkau? Arek sholat, engke aya waktuna deui sholatna. Bari ieu kecewa, aing gara-gara si Salman. Gitu. Saum dibatalkeun. Ya. Kenapa? Karena sebelumnya Abu Darda yang sebelumnya saudagar kaya, nggak ingat akhirat, nggak ingat kepada yang gaib, ketika mengenal Rasulullah, beriman kepada Rasulullah, dikenalkan oleh Rasulullah sesuatu yang gaib hari akhirat, maka hari-harinya sibuk dengan ibadah. Ya. Usahana aya nu ngurus. Ya. Saum sunnahna, saum Daud teh, malam hari nate urang mah qiyamul lail teh sepertiga malam. Abu Darda mah semalaman dipakai ke ruku jeung sujud. Ayeuna kapaksa sare deui bari jeung kecewa teh. Jam 1, siksa Abu Darda teh sigana Salman Al-Farisi juga sare ya. Erek cengkat ku Salman Al-Farisi eta pananganan ditarik deui erek ka mana Abu Darda, erek salat engke aya deui sare we sare. Baru sepertiga malam dibangunkan oleh Salman Al-Farisi, Abu Darda, nih waktunya sholat. Abu Darda kesel ke Salman Al-Farisi. Keselnya Abu Darda sampai kemudian melapor kepada Rasulullah di pagi harinya. Ini hadis. Ya. Abu Darda curhat ke Rasulullah. Pagi harinya datang ke rumah Nabi. Ya Rasulullah, orang geluh ke Salman Al-Farisi. Emang kenapa ya Abu Darda? Rasulullah, coba bayangkan, aku dalam keadaan di siang harinya sedang saum sunnah, padahal sudah mau dekat ke waktu maghrib, dari asar ke maghrib. Ya, kata Abu Darda, sengaja dibatalin gara-gara si Salman. Terus yang biasanya aku setiap malam tahajud, sholat, qiyamul lail, gara-gara Salman Al-Farisi datang ke rumahku menginap, maka semalam itu aku nggak melewati dengan qiyamul lail sepanjang malam, hanya sepertiga malamnya saja. Kata Nabi SAW, apa yang dikatakan oleh Salman kepadamu ya Abu Darda? Kata Abu Darda,
Salman mengatakan kepadaku, wahai Abu Darda, wali jasadin hakun, sesungguhnya pada jasadmu ada hak, wali usratu hakun, sesungguhnya pada keluargamu ada hak. Kata Nabi, sodaq Salman, anu bener Salman lain maneh. Ya. Kenapa? Karena Islam itu agama yang tawazun, agama yang seimbang. Tetapi pelajarannya Bapak Ibu sekalian, ketika sebelum iman kepada yang gaib, sebelum iman kepada hari akhirat, nggak begitu Abu Darda. Tetapi setelah mengenal Islam, setelah beriman kepada Rasulullah, maka hidupnya Abu Darda radhiyallahu an tidak melewati setiap waktu, setiap harinya kecuali zikrullah, zikrullah, zikrullah. Jangan menurut takwa gitu. Kenapa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi, karena mereka iman kepada yang gaib. Ya. Jadi Bapak Ibu sekalian, banyak-banyaklah mengingat kematian. Makanya ciri orang yang bertakwa karena percaya kepada yang gaib, maka dia senantiasa mengingat kematiannya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam hadis, al-kaisu man dana nafsahu ala amalin lima ba'dal maut. Orang yang paling cerdas itu, kata Nabi, siapa mereka yang paling cerdas? Bukan yang IQ-nya tinggi, bukan yang banyak hafalannya, tetapi Nabi mengatakan al-kaisu man dana nafsahu ala amalin lima ba'dal maut. Orang yang cerdas itu mereka yang bisa menundukkan hawa nafsunya. Yang kedua, mereka yang bisa mempersiapkan amal setelah kematiannya. Ya. Makanya Utsman bin Affan radhiyallahu an, kalau Utsman bin Affan itu didengarkan ayat-ayat tentang neraka, nggak pernah menangis. Beda dengan sahabat yang lain. Kalau sahabat yang lain mah mendengarkan ayat tentang neraka, inna anzarnakum adzaban qariba. Ketika azab itu dekat kepada kalian, nangis para sahabat. Tapi sama Utsman bin Affan kalau didengarkan ayat tentang neraka nggak pernah nangis. Tapi Utsman bin Affan akan nangis terisak-isak kalau apa? Kalau mendengarkan tentang kematian. Maka suatu saat Utsman bin Affan pernah lewat ke kuburan. Setiap Utsman bin Affan melewati kuburan, pasti Utsman bin Affan radhiyallahu anhu ini menangis. Sahabat bertanya kepada Utsman, ya Khalifah, wahai Khalifah, kenapa setiap engkau melewati kuburan engkau menangis? Beda jeung urang. Namanya zaman HP. Ke kuburan ge ngiringin jenazah kudu selfie. Sok tinggali. Selfie ana. Utsman bin Affan radhiyallahu an setiap melewati makam, setiap melewati kuburan menangis, dan menangisnya nggak biasa, kayak menangisnya anak kecil. Dalam salah satu riwayat, maka sahabat bertanya kepada Utsman, ya Utsman, ya Khalifah, kenapa ketika engkau setiap melewati kuburan engkau menangis sebagaimana nangisnya anak kecil? Kata Utsman bin Affan radhiyallahu an, tahukah kalian, karena ini tempat di mana seseorang kalau mendapatkan kenikmatan, maka setelah itu mereka akan mendapatkan kenikmatan. Tetapi kalau orang itu mendapat siksa di kubur ini, maka setelah itu pun dia akan mendapat siksa. Tuh. Harus begitu iman kepada yang gaib. Ya, maka perbanyaklah zikrul maut. Ya. Karena kematian mah nggak pernah tahu, ya. Apalagi kemarin kita dikasih pelajaran oleh Allah. Musibah, bencana di mana-mana. Terus, ya, Masya Allah. Ya, ini Pak RT bari dongkap, kira Pak RT ka Cianjur. Dinten Kamis, RW 12. Senin gempa, Senin aya gempa, abdi dinten Sabtuna tos ka ditu. Sabtuna. Ya tadina aya jadwal pengaosan cerita mah. Sabtu bade ngisi pengaosan di Taman Bunga Cianjur aya nu ngelem. Nah dinten Kamisna, dinten Minggona ngisi pengaosan di Cipanas. Diulem ku nu gaduh rumah makan Sate Sinta. Tapi karena hari Senin aya bencana digagalkeun duanana. Tapi Sabtu tetap ka Cianjur, tapi bade lain ngisi pengaosan bade nyanggakeun bantosan. Nyanggakeun bantosan. Masya Allah Ibu, ya. Ya Pak RT, kalau di sana ya, kalau sekarang kan lihat di foto, lihat di video sekilas-sekilas. Kalau di sana itu kebetulan kemarin saya melewati 3 titik. Di Cugenang, di Nagrak, di warung naon teh jadi eta teh.
Hah? Warung ya. Kata ibu di Nagrak itu, masya Allah sepanjang jalan, ya, rumah itu pada hancur, rumah pada hancur. Nah, menurut data statistik, rumah yang hancur di Cianjur dampak gempa itu sebanyak 40.000. Lain hiji dua bu, 40.000 rumah hancur. Yang meninggal dunia sekarang udah 300 lebih. Pasca pungkur Sabtu berarti can saminggu acan abdikad itu menuju ayah evakuasi korban. Karena saat itu ada satu perkampungan di Cugenang itu, ya berapa rumah, nggak banyak memang, tetapi rumah itu kaurug ku tanah longsor. Ya, tanah longsor. Ada berapa rumah di sana, dan saat itu saya ngobrol dengan salah seorang ustadz di Cugenang. Ustadz sana eta teh bapa bumi aya 38 jalmi kakubur. Nembe angkat 8 jalmi. Ngaevakuasina ge nganggo beko atuh. Nganggo beko teh hati-hati, lamun sakerasna bisa beulah tah eta jelema teh. Oh di beko mah hati-hati ku beko lalaunan, terus Basarnas ngabantuan gitu, ngaguar-guar. Supados hati-hati karena sedang mengevakuasi orang. Dan ketika ngobrol dengan orang sana, ibu, bapak, sebelumnya memperkirakan nggak ada bencana begini. Ustadz, abi 25 tahun di dia teka emutan ayah bencana seperti sekieu. Teka emutan sebagian saudara-saudaranya terenggut nyawanya. Itulah kematian. Terus dugi ka ayeuna eta di Cianjur gempa susulan atau ratusan kali. Sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, min alamati sa'ah, tanda bagi bade dongkapna hari kiamat teh kasratuz zalazil, lamun aranjeun banyak ningali terjadi gempa. Ada. Jadi ini ada dekat yang hari kiamat. Nah, tuh. Sahur Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ketika memahami hadis ini, bahkan gempa itu terjadi terus menerus Cianjur ratusan kali. Can beres di Cianjur kamari di Pamengpeuk Garut ge aya gempa 6 sekian skala Richter. Beberapa puluh rumah hancur di Pamengpeuk. Garut. Can beres didinya, Allah masih handai musibah kamari di mana? Gunung Semeru. Coba Gunung Semeru meletus deui, abu ke mana-mana, ya Allah. Tuh, ada bu, orang nu di Bandung aman tuh, ayeuna aman. Orang tidak memperkirakan adanya bencana, padahal para ilmuwan itu sudah memprediksikan akan terjadi bencana di sini. Bencana di Bandung Raya ini bencana yang sangat besar menurut peneliti, ya. Karena ada lempengan yang ada di lempengan Lembang itu dari Padalarang sampai ke apa tuh, itu kalau lempengan itu bergeser, sesa Lembang itu bergeser, ini menurut ilmuwan, dan itu pasti bakal terjadi. Kapannya wallahu a'lam. Lain yang siana, ya. Sehingga saudara kita yang di Cianjur itu gempa menurut informasi itu pernah terjadi tahun 1400 atau 1000 berapa lah gitu, sebelum merdeka pernah terjadi gempa. Maka pernah saya baca tuh artikel, tadinya ibu kota apa Jawa Barat disebutnya Periangan apa? Priangan. Ibu kota Priangan itu tadinya maunya asalnya di Cianjur. Menurut ini sejarah, tadinya mau di Cianjur, karena Cianjur sering terjadi gempa, dipindahkan ke Bandung ibu kota Priangan. Tuh. Tapi orang di Bandung itu ngerasa aman. Tuh. Zikrul maut, ingat kematian. Aya nu sapali dicabut nyawana ku Allah teh pas diturunkeun musibah gitu. Ya. Nah, mudah-mudahan orang ngadoa ke Allah teh sapertos doana Nabi Yusuf alaihissalam. Kumaha doana Nabi Yusuf? Tina Al-Qur'an disebutkan, Rabbi qad ataitani minal mulki, wahai Allah, Engkaulah yang telah memberikan kepadaku kerajaan, kekuasaan. Wa 'allamtani minat ta'wil al-ahadits, Engkau juga yang telah memberikan ilmu kepadaku, ya Allah. Fatiras samawati wal ardh, Engkau yang menciptakan langit dan bumi.
anta wali fid dunya wal akhirah, engkau juga yang menolong aku di dunia dan di akhirat. Lalu kemudian Nabi Yusuf terakhir berdoa kepada Allah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, wafatkan aku dalam keadaan berserah diri dan kumpulkan aku bersama dengan orang-orang saleh. Ya. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana ieu janten pengingat tazkirah kanggo urang sadayana ya, bahwa di dalam dirinya orang-orang yang bertakwa itu ada yakin. Saur Allah Subhanahu wa taala, keyakinan yang pertama, alladzina yu'minuna bil ghaibi, iman kanu gaib. Ya, bahwasanya kita akan mengalami fase hidup setelah fase hidup di dunia, fase kita hidup di alam barzah, kemudian kita fase hidup di hari kiamat. Ada hisab, ada mizan, dan mudah-mudahan kita termasuk, kalau kita benar iman kepada yang gaib, maka mudah-mudahan iman kepada yang gaib itu akan menghasilkan 3 hal. Terakhir ya, mau dijelaskan, hiji at-ta'jilut taubah. Kalau kita benar iman kepada yang gaib, kata para ulama, akan mendorong kita supaya cepat bertobat. Yang kedua, nasyi'atu fil ibadah. Kalau kita beriman kepada yang gaib, kata para ulama, akan menghadirkan semangat dalam beribadah. Yang ketiga, al-qana'atu fi qalbi. Kita akan aya qanaah di hati kita. Kenapa? Karena hidup di dunia nggak akan selama-lamanya. Nah, terakhir Nabi ini pernah mengumpamakan di hadapan para sahabat ya dengan 3 ranting kayu. Nuka hiji Nabi nyimpen kayu di payunana. Anu kadua Nabi nancepkeun kayu di sampingna. Anu katilu kayu dilempar ku Nabi ka tukang. Lalu sahabat bertanya, maksudnya apa ya Rasulullah? Kata Nabi, ketika Nabi menancapkan kayu yang pertama, inilah manusia. Manusia. Lalu kemudian Nabi nancapkan kayu yang kedua di samping, inilah kematiannya yang senantiasa menguntitnya. Ketika Nabi melempar kayu yang ketiga ya, ke belakangnya, itulah angan-angan. Orang pingin angan-angan yang belum tentu kita gapai. Orang banyak menginginkan angan-angannya, panjang angan-angannya, sementara kematiannya sudah dekat dengan dirinya. Banyak yang begitu. Orang banyak yang menginginkan angan-angannya, panjang angan-angannya, padahal kematiannya sudah dekat dengan kita. Maka orang yang bertakwa, ya, insya Allah, nasyi'atu fil ibadah. Kata Nabi SAW, fa'idha asbahta falatan tadhirul masa. Apabila kalian berada di pagi hari, entong nunggu waktu sore hari, beramal. Fa'idha amsaita falatan tadhirus soba. Kalau kalian berada di waktu sore hari, jangan menunggu waktu pagi harinya. Khudh min sihatika limaradika wa min hayatika limautika, kata Nabi. Maka gunakanlah sehat sebelum sakitmu, gunakanlah hidup sebelum matimu. Mudah-mudahan ini menjadi tazkirah, menjadi peringatan buat kita semua. Baru kebahas satu aja ya, alladzina yu'minuna bil ghaibinya saja, iman kepada yang gaibnya saja. Wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Insyaallah kalau kita ditakdirkan bisa bersilaturahim lagi, nanti insyaallah kita akan bahas lagi. Barangkali itu saja Bapak Ibu hadirin hadirat anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pangaosan anu ku urang sapi-sapi dilaksanakeun, mudah-mudahan sing janten wasilah kanggo sumpingna ampunan kanggo urang sadayana, kanggo turunna mangrupi-rupi rahmat kanggo urang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Hapunten kasuhun tina sagala rupi kakiranganana. Wallahu alam bisawab wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.